Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya barayana Kang Haji Channel. Aduh, alhamdulillahnya baraya. Ku danget ayeuna urang masih dipaparinan kesehatan, kemudahan, kalancaran ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah baraya. Di pasa sore dinten Sabtu sahur nama ayeuna teh Kang Haji Channel sareng Kang Haji Banda bade ngontrol cenah ka Lebak. Duka bade ngontrol naon tuh. Tuh tinggal Kang Haji Banda atau siap-siap barayanya. Tah kitu nama ayeuna urang gaskeun we baraya. Alhamdulillah geuning baraya. Ieu geuning aya di Balong baraya. Kita pidu ka Balong saha ieu teh. Waduh Kang Haji Channel baraya menuju di ditu tuh ka ditu. Kang Haji Channel. Itu Kang Haji Banda. Nah, apa pisah kieu teh duo Ipin dan Ipin teh baraya. Aduh, ieu mah. Sigana mah ke titik kumpulna ke di saung ieu baraya ieu. Aya nama urang gas kene baraya ieu. Duh, raosen kieu ieu. Iya geuning baraya ya Haji Channel lah ya. Aduh, assalamualaikum Kang Haji. Waalaikumsalam Kang Haji. Aduh, itu bareng kemana itu ka Lebak teh juga nanti kemana itu Balong geuning sur kieu Kang Haji. Oh, ninggalan dia ya Balong. Itu Balong saha Kang Haji? Ya Balong nama anu sanes. Oh, nu sanes kitu. Nu babahnya. Titipkeun. Oh, titipkeun. Mohon. Maonam teh ya Kang Haji nya. Ini itu sarang Kang Haji Bana nih kali. Mohon kali gitu. Oh tuh, ayo lah kurang gas kencing. Tuh baraya tinggal ya. Gini itu Balong babah cina. Tapi dijaga dirawat mah barayanya. Aduh masya Allah pokoknya mah alam ge masihan manfaatna ka urang pami urang ngajaga ngarawat gitu barayanya masya Allah pokoknya mah takut gitu nanti baraya urang teh kedah seueur-seueur bersyukur baraya. Kami orang sering-sering bersyukur, pasti ku Allah ge dimudahkan, dilancarkan. Tuh, Kang Haji Banda duka nuju ngontrol naon. Ayeuna urang gaskeun we baraya ka Kang Haji Banda. Assalamualaikum Kang Haji. Waalaikumsalam. Aduh lain kaluhur ninggalan naon? Oh itu ku cocodot geuning gedang teh. Oh, cocodot teh talai. Talai, talai gede. Wah, tuh baraya nya. Ulalai geunang gedang teh. Wah, bener ieu kulalai nya. Masya Allah tuh baraya nya ai di kebon bakwan mah. Oh nya oh nya bari ngontrol cawut teh nya. Tuh baraya di kebon bakwan baraya. Sagala aya gitu bade bubuahan, bade sayuran-sayuran ge gitu mun urangna ku ngarawat, ngajaga mah pasti alam ge masihan manfaatna. Komo deui di barengan urang ku rasa bersyukur mah baraya. Masya Allah nya. Aduh, tadi Balong ya duka ya laukan, duka ya hente baraya ya teh. Masya Allah, mana mah. Tah, iya baraya suasana di kebon pakuan mah ya. Kang Haji Banda sareng Kang Haji Channel ya, duo Ipin dan Ipin. Itu ya laukan Kang Haji Channel? Ayo lauk mah aya ngan di hana. Oh dia, masih dia. Katingal gitu. Aduh, Masya Allah nya. Nya ieu saurang teh cenah. Nya ieu teh. Siana dia segala lauk ayahnya Kang Haji nya. Nanong. Nanongnya Masya Allah. Saurang mah Kang Haji Banda cenah bade ngontrol cau ieu teh. Da ieu naon? Cigana. Kedangku dongdot ku badot tadi teh saur Kang Haji Banda mah. Hah?
Kubadot, kucocodot. Oh, si Gande iya. Di bareng kitunya. Oh, mohon Masya Allah. Tuh baraya. Pake hungkul baraya ya. Nah, ada di perkampungan mah baraya, di kebon pakuan baraya segala ya tuh. Tuh iya. Ayo teh naon ya, petis selong itu ya. Mohon petis selong. Petis selong baraya, Masya Allah, Masya Allah. Good. Tuh barayanya iya gening kebon cawun Kang Haji Banda teh iya itu cawun naon Kang Haji cawun nangka oh cawun nangka tah iya cawun muli baraya sih nah Masya Allahnya tuh tuh tinggal barayanya pami urang ngajaga alam alamnya masih anu iya nang fatah baraya aduh Masya Allah tah ayeuna Kang Haji Banda nuju bade ngeksekusi ya baraya cau mulina ya awas baraya tah iya baraya prosesnya teh wah tuh iya pokoknya oh, Masya Allah Masya Allah wah mantap ya Pak Haji itu dipeuyeum Kang Haji nah, gantungkan ya oh gantungkan ya gengnya cau muli ya baraya tuh wah Masya Allahnya baraya urang teh pokona mah aduh Masya Allah Masya Allah urang teh kedah seueur-seueur bersyukur teh baraya Allahu Akbar pokona mah ya suasana di kebon pakuan baraya Masya Allah Masya Allah baraya di cacang weh kok hanya bandai sami ke cowo mulia can weh cowo ampiang oh ampiang tak iya baraya gening tak iya mah cowo ampiang pami ieu cau muli tuh barayanya aya di kebon pakuan mah moal hariwang tah sok ah Kang Iwan Setiawan 1967 ya aduh diantos ya kasumpinganana ya bili hoyong cau mah pokona mah ya ah Masya Allah pokona Kang Iwan Setiawan 1967 pokona mah ya sok tuh Kang Haji Banda ya terus aya dua namanya teh mun kita dua sikat ya teh dua naon? Dua turu itu sok tuh. Ini berat. Berat lah sakit alhamdulillah Kang Hajinya. Masya Allah, Masya Allah. Tuh baraya berat cina. Tah sok ah. Kang Iwan Setiawan 1967 ah pokoknya mah diantos kasumpingan anak pokoknya yo ku Kang Haji Banda sareng Kang Masya Allahnya baraya tuh tinggal Kang Haji Banda nuju sarang iya ya temenah ya Masya Allahnya sarang Kang Jaya ya iya salmi baraya ayo Kang Jaya mah ya non tani sosin tuh tinggal mau sosin teh hiji Kang Jaya baraya sehingga nama kermanuk nah baraya Masya Allah pokoknya malah tuh nuju ngobrol baraya tah panginan kia ya nya Kang Hajinya suasana di kebon pakuan mah Kang Hajinya mana Kang Haji? Oh, baraya. Aduh, ya Kang Haji channel tinggal ya. Kumaha ya? Gimana Kang Haji? Aduh, Masya Allah Kang Haji nya. Kurang awas ya. Di tuaran. Tuaran ya, di tuaran Kang Haji. Soalnya ya teh pada diurug ya teh. Oh, pada diurug. Tapi diurug. Ya, ada urug lah ya teh. Masya Allah, semua barayanya, pokoknya berkah lah. Tah kieu panginten barayanya aktivitas pas sore di kebon pakuan Kang Haji Channel sareng Kang Haji Banda nya baraya pokona Masya Allah habis panen cau cenah baraya Kang Haji Channel teh nya pokona mah kitulah ka baraya-baraya Kang Haji Channel tong hilap seueurkeun rasa syukur insyaallah pami urang seueurkeun rasa syukur pasti ku Allah ge dimudahkeun dilancarkeun barayanya Masya Allah pokona Masya Allahnya baraya pokona mah tah kitulah pokona baraya ka baraya-baraya Kang Haji Channel tong hilap perbanyak sholawat perbaiki sholatna sinareng kade tong hilap barayanya seueurkeun rasa syukur pokona mah pohon berkah dan selalu lancar jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.